Baru kana na ngageureuan maneh aing mah sebel ka maneh mah. Jail Pak sieun mah Pak. Kumaha? Si Ohang mah jail Pak. Bareto kan urang sakelas. Di SMKI. Kan tapi bareto mah sieun teh naik. Tapi mah naik. Naik. Di kosan. Keur sare ya Pak. Korban. Atuh mah budak sae geus dipoto melong teh pas balik geus tuluy. Sangat. Kada umur 4 tahun atuh bareto nyaho-nyaho. Iya. Ai jelema kan dipoto jeung Kang Sule wajar kan? Benar. Sudah. Benar. Penyanyi terkenal. Nya beungeut sep lah. Nya nya. Tapi hayang dipoto ku maneh naon nungguanna? Duit. Ah, ieu mah ge. Batak. Ku tadi. Ku tadi barato jeung uing, hapus ti ayeuna. Lah ieu mah teu da. Eh ulah kitu, ha. Kenal lain orang ka dieu. Nyebut naon sia? Rek di inu, arek bikang rek jalu. Hayang jalu nahir bikang nahiji ai sapa poe kulit tinu ngaramet dahar. Tinu ayeuna hayang inu doma. Hayang inu doma ayeuna. Peuting ieu tinekanan leumpang datang ka dieu teu mau ongkos balik meuli doma. Pak, tenang ya, Pak. Ini.
Pak. Ya.